keyakinan akidah ulah sampai lepas ketika orang maut iman supaya kabawa lantaran etalah kunci sagala ieu teh kasalamatan di akhirat. Rapih make kopeahna, make sorbana ge beuh pohara. Datang ka unggal curug aya cincinan. Tapi na'udzubillah summa na'udzubillah lamun sampai iman coplok heueuh panjang salamet di alam akhirat. Na'udzubillah mi kali teu mantak teu eureun-eureun urang menta teh ieu maut husnul khotimah. Akidah teh aya akidah ilahiyat. Urang nyaho kana sifat nu wajib di Allah aya 20, nu mustahilna 20, nu jaizna hiji. Aya akidah nabawiyat, urang nyaho sifat nu wajib di Rasul 4, anu mustahilna 4, nu jaizna hiji. Tuh geus berarti asa barata kawena 50 aqaid. Tambah deui ku urang teh akidah samiyat. Tuh akidah samiyat teh diantarana urang wajib percaya bahwa di jero kubur teh aya azabul qabri. Wa minhu ajabul qabri, di antara anu perlu kurang diyakini ieu di jero kubur aya siksa kubur. Ya Allah Kiai, pan eta roh teh geus coplok tina jasad, coplok nganclok dicaleungceurikan betus ku anak ku pamajikan ku incu, innalillahi rojak pae nganclok nyawa teh. Pan eta jasad teh lamun geus eueuh rohan mah sanajan digebugan ge moal karasa kan. Eta jasad sanajan ditawaran parawan ge haji eta berojak moal daekeun nyawa digerokeun ge atuh geus moal nyileuk-nyileuk geus coplok nyawana. Ih geus paeh hampir naik kumaha lalakon atuh. Dipandian, dibungkus, disolateun, digotong, dibawa ke jero kuburan. Sup diasupkeun ka kubur, ka liang kubur. Jasad teh pan eta diurugan. Jan lantaran ruh mah geus eueuh. Tak engke andai kata kejadian disiksa ku Gusti Allah teh ieu rohna doang nu disiksa, apa jasada apa roh jeung jasad. Tuh tak ieu teh kan kudu diyakinkeun ku urang teh wal muajjabu ar-ruhu wal jasadu jami'an, nu disiksa teh nya roh nya jasad. Rasa be eta teh. Ih buktina Kiai barang eta geus meunang 3 tahun teh ya digali deui kuburan Rozak geus tinggal tulang kaleng doang. Hampir naik deui geus tinggal tulang kaleng geus jadi tangkorak, malah mah kadang-kadang tulang geus hampir arareueuh. Itu deku maha disiksana. Tuh ya Allah,
khalaqahullah idrokan, ku Allah diciptakeun idrokan, nyaeta aya rasa, mun ngeunah ka rasa ngeunahna kuruh jeung jasad. Lamun eta teh nyeri ka rasa eta teh nyerina kuruh jeung jasad, walaupun secara zohiriyah jasadna geus jadi taneuh deui. Tuh ya Allah, ulah boga pikiran kieu nya atuh geus paeh mah paeh ieu bakal ajur ieu bakal jadi taneuh ieu ceuk be heh ketika disiksa ku Gusti Allah teh ya ieu bakal karasa ruh wal jasad jami'an. Ya Allah ya Rob Gusti nu agung mantakan diciptakeun ku Allah teh ya yasma'u di jero kubur teh bisa ngadenge. Kuculuk be datang Ki Pudoli ka luhur kuburan Rojak ngadenge eta ieu karasa di jero kuburan nyaun mantakan yasma'u bakal ngadenge naon anu aya di jero kubur teh ya. Urang datang kuculuk ka kuburan indung bapak urang, bapak emak doakeun anak balang saki rupiah eta lem bisa ngadenge urang teh cak mah teh syukur bongan siat tengah jeding ka aing. Tah ieu coba teh yasma bakal ngadenge kata ieu wayab suruh bisa ningali urang datang ka kuburan teh ya ieu kolot urang guru urang eta teh so ahli jelema soleh jarah urang ka makbaroh eta teh para wali-wali Allah nempoun. Waduh kadeuleu namanya tungkul beta Kiai Pudoli zarah ka aing goreng jerona mah bisnis mawa jamaah tah atuh kajangan sanajan kadeleuna mah tungkul bagi Pudoli ya Allah. Tapi cak kita teh cak ngolah nasodin kajian deui masalah geus asal ulah gede teh be nya nyokot yasma'u bisa ngadenge wayabsuru bisa ningali. Gusti akidah samiyat teh kudu dimantepkeun ieu ulah cenah coplok. Mantakan urang teh mantepkeun yakinkeun bijaan ka anak urang bijaan ka incu urang ulah sampai ieu teh terjajah ku ideologi, terjajah ku sekte-sekte, terjajah ku pirko-pirko anu bid'ah anu dianggap paeh mah paeh be geus eueuhna naonan. Mantak jang naon datang ka kuburan ge geus teu kudu naon jalantaran itu nu di kubur mah geus teu bisa ngadenge. Di kuburan mah geus teu bisa ngaheu teh yeun leuleuh atuh naon bedana jeung cek pikiran kos kitu. Tuh atuh naon bedana ke jeung anu teu boga agama anu boga pikiran akidah seperti itu. Naon bedana ke jeung jelema-jelema anu henteu meyakini tentang urusan-urusan ieu teh ucapan junjunan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tamantakan engku ngaji mah kanyaoan akidah teh aya 3 hiji akidah ilahiyat 2 akidah eta teh nabawiyat 3 akidah samiyat. Di antara akidah samiyat teh wa azabul qabri wa eta teh aya sualum munkarin wa nakirin di antarana wa naimul qabri jeung lain-lain. Mantakan atuh teu ngaji mah wese eta akidah samiyat eta teh khalaqahullahu idrokan Allah menciptakan idrokan teh punya rasa mun nikmat karasakeun nikmat lamun nyeri karasakeun nyeri ieu teh jasad walaupun secara zohiriyahna geus coplok antara roh jeung jasad walaupun secara zohiriyahna jasad teh geus jadi tulang belulang walaupun secara zohiriyahna geus jadi taneuh tetep lamun dibodem
Habib Rozak atuh karasa masalah. Masya Allah, mudah-mudahan tuh orang saralamat nu disiksa tia saha anu disiksa, nu disiksa tia 3 jenis. Hiji al kafiru jelema kafir, tegwan, tengcun, tengsin, bengsin, nu di luar agama Islam, dek agama Nasrani, Kristen tah, Yahudi, Konghucu, Zoroaster, Hindu, Buddha, termasuk agama eta teh Sunda wiwitan, atawa agama-agama naon di luar daripada agama Islam, itu adalah golongan kafir disiksa ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Masya Allah, tah ieu urang mantak bersyukur teh nikmat lain letik-letik nikmat, dibere iman ku Allah, dibere keislaman ku Gusti Allah, terus berarti kan urang salamat tina siksa kubur. Ulah dianggap letik nikmat ya. Masya Allah, aya nu geus sarebah sabaraha ribu tahun di jero kuburan teh terus be disiksa, geus puluhan ribu tahun terus be disiksa, padahal hirup di alam dunia namangan sakedeung. Aya nu nganukur 20 tahun, aya anu nganukur 30 tahun, paling kebal ge ngukur merenangan 100 tahun, geus rentak nu 100 tahun, kerlak pae aya di kakafiran ribuan tahun kan. Ya Allah, tapi kan kanikmatan iman, kanikmatan Islam, sanajan hirup nganukur duh pendek umur maot, tapi aya dina rahmat Allah, duh Masya Allah keur dipeluk ku bidadari di jero kuburan. Waduh, mantep, luar biasa kan. Saha deui kiai anu disiksa ku Gusti Allah? Ieu adalah wal munafikin, jelema anu munafik, nu boga beungeut 2. Ari dihareupeun mah iman Islam, ditukangeun mah meurepan munafik. Dihareupeun Kiai Pudoli mah ngeluk, eluk-elukan, cium tangan ge bulak-balik. Ditukangeun mah ngalelewe ka Kiai Pudoli. Munafik. Bunglon, lamun di politik mah oportunis, luar biasa. Keur Ki Pudoli ngajabat nyana can kabagian, ngeritik Ki Pudoli datang kaki iki ngisi-ngisi, pohara luar biasa. Lengser Ki Pudoli, kemudian naiklah eta teh Rusdi, nyana teu kabagian deui di Rusdi ngan dibere ku Ki Pudoli. Bapak luar biasa, pohara luar biasa ngabelaan Ki Pudoli. Ari keur ieu mah nyana teh ngising-ngising ngahajar Ki Pudoli, ari kuari mah barang dibere pohara. Pudoli adalah malaikat. Gara paeh sia. Munafik dibodam ku Allah Subhanahu wa taala. Gusti nu agung komo eta mah lah sapira, padahal kan geus jelas Ki Pudoli teh ya, kan geus jelas luar biasa nyana ge bogul kencang ka Ki Pudoli ngahajarna lantaran laju dibere duit 200. Bapak pohara luar biasa geura paeh. Euy, wal munafikin, jelema nu munafik boga beungeut 2, dihareupeun iman, ditukangeun mah ieu teu iman. Nauzubillah. Mudah-mudahan urang dijauhkeun tina sifat kamunafikan.
mudah-mudahan orang selalu aya dina kajujuran. Nu katiluna kiai nu bakal dibodem usatul mu'minin, iman atuh pasti, percaya ke Allah jelas, bahkan ieu teh geus puguh maca dua kalimat syahadat tina gujrak lahir ke alam dunia ge geus iman lantaran indung bapak urang teh iman luar biasa. Tapi kan teu eureun-eureun WA-an jeung jablay usot kan eta ngaranna deres jelema biasa mah ustad Ki Pudol ge pernah iluan kababawa nyana make HP make HP Habib Roza. Ya Allah, diketik di HP, coba-coba cari jablay terdekat. Astagfirullahaladzim, segala ya jablay terdekat. Mulai tek be dipencet, lajuna janjian tek be, begitu datang teh orang tatangga sia. Ayo coba eta Gusti Agung, masya Allah, usatul mu'minin, boga iman, tapi ieu teh boga eta teh kamaksiatan nu nempel keneh can kataubatan, asup ka jero kuburan bakal dibodem ku malaikat munkar nakir. Na'udzubillah min zalik. Gusti gu masya Allah pad eta rozak geus boga pamajikan ngaran Maimunah. Jih. Tapi kunaon eta ongkoh boga pamajikan, ongkoh selingkuh ke jeung janda. Ulah ngeuna-ngeuna luar biasa. Beuh masya Allah datang ka imah mamarahan ka pamajikan. Salah seutik mabak luar biasa mulotot kunaon jeung geus boga nu anyar. Poho kan nu kolot Gusti gerapaeh dibodem ku malaikat. Usatul mu'minin. Waduh kiai kunaon kula mah duh astagfirullahaladzim. Ya Allah ya Rabbi, duh Gusti lain saeutik berarti kan urang teh loba kasalahan loba permaksiatan bahkan urang tiada hari tanpa maksiat. Coba urang teh poe sapoe jajal sapoe be mata urang teh teu pake maksiat saeutik bisa poe baheulana wesena luar biasa wesenya Gusti keur ngopi keneh di hareupeun imah isuk-isuk dek berangkat digawe tek bebari ngarokok lar be mbak lewat. Boleh juga itu. Kayaknya anak baru itu. Baru lihat. Nyebut lagi baru lihat. Coba ndek kumaha ngomong. Tadi deuleu mubazir. Mata geus ulah waka ngomongkeun di jalan, geus ulah waka ngomongkeun di pagawean. Duh Gusti nu Agung. Pan ngomongna ge eta teh ya, saya kalau di rumah suami istri saya. Tapi kalau di luar, waduh. Rido-birido. Gerapaeh dibodem ku malaikat. Duh Gusti, ceuli teh ieu teu luput tina permaksiatan. Geus komo leungeun cubak-cabak, tual toel, cukal cekel. Pagawean saya coba eta. Pan ieu bangsa beungeut cukal cekel kali. Usatul mukminin ieu dibodem bakal disiksa. Gusti nu Agung masya Allah
hayang salamet lantaran di ditu nate aya naimul qabri kasanangan kubur jang saha jang golongan mukmin anu murni, mukmin anu bener-bener khalis, bener-bener suci, bakal dibere lah ieu teh naimul qabri beuh raudhah min riyadil jinan, taman-taman sorga indah luar biasa. Tah mudah-mudahan we urang bisa ka taman sorga ngan pantas gitu. Ayo coba kira-kira. Duh Gusti nu agung. Tapi kan ieu hayang kadinya eueuh deui urang teh ya dosa urang kumbah nati kuari ulah di jero kuburan. Di mana tempat kumbah tia atuh siaran kurang tempat kasih sayang Allah, tempat magfirah di mana? Ieu majelis taklim adalah tempat kajang ngumbahna maksiat-maksiat nu pernah dilakukan ku urang. Junjunan anu ngomongkeun bahwa ketika urang datang ke majelis taklim teh dosa muruluk. Tuh. Amin ya robbal alamin. Geus pokona mah deuk ngarti deuk henteu ngaji teh aing mah deuk ngubah dosa doang. Datang ke tempat pengajian ngopi ngauduk beres hees udang bubar sia naonan jang naon ngaji jadi cak sajang naon dosa leungit kabeh tuh masya Allah mantakan odob jelema nu ngomongkeun jang naon ngaji ge ari kos kitu bae itu salah, itu salah. Kajeun ku ngaji teh ya ieu dosa beak sanajan teu ngartina naon, sanajan ngan ngauduk doang, sanajan ngan hees doang, nundutan itu. Nu penting kan beak dosa. Sia mah ngarti kitu ngaji henteu, atuh jangan saya ngaji dosa beak. Geus bisa kitu selesai masalah. Tuh. Pan saya teh kuari lejone janjian bejeng jabla eta medi deui doang aing. Abi ya Allah, di mana tempat eta teh ya magfirah Allah tuh majelis tuh eta teh mushola. Tuh masjid-masjid ketika orang datang dur salat masya Allah muruluk dosa. Mantakan iyalah orang teh siaran tempat magfirah Allah Subhanahu wa ta'ala. Di mana tempat magfirah Allah? Ayo urang teh tuh aya doa apa tuh aya masakin tuh aya yatim ku urang teh ayo kurang duit cokot bikin tah ka yatim diusap urang yatim teh lain urang teh mere duit ngan ngusap-ngusap doang lain itu teh kan maksud nama bentuk kasih sayang bere ku urang teh ya Allah ulah salah ngusap andahan mana nu diusap atuh nu dieu mah marah luar biasa. Tah sing hade Gusti nu agung masya Allah tempat kasih sayang Allah, tempat ampunan Allah teh hayu kurang datangan. Aya masakin tuh, aya doa apa tuh, aya aitama para yatim-yatim. Urang zarah ka makbaroh indung bapak urang itu adalah bagian daripada tempat rahmat, tempat kasih sayang, tempat magfirah Allah Subhanahu. Zarah urang ka datang ka para ahli-ahli Allah, ka golongan ulama usolihin itu adalah kajang urang teh ngaleungitkeun dosa urang. Masya Allah, mudah-mudahan we urang dibere kacintaan ku Gusti Allah ka para orang-orang soleh, amin. Ulama usolihin, para wali-wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Urang datang didinya tempat rahmat, urang datang didinya tempat magfirah. Mantak aya bahasa kafaedan ieu teh kabeleteran. Duh teu eureun jelema soleh mah di jero kuburan lagi jutaan malaikat terus bae ngadoakeun. Teu eureun jutaan malaikat terus bae atuh liber bakalna liber diuk beki podoli teu macan naon padahal mah di kuburan para ahli Allah diuk behes meletibra. Tuh, tapi kan kabanjiran kabeleteran leungit be dosa. Masya Allah, mantakan siaranlah orang magfirah Allah Subhanahu
wa ta'ala jang nyalametkeun siksa di alam kubur atau di alam barzah. Geus naon bae urang teh ya nyiaran ridho Allah hayang salamet dunia salamet akhirat eta bae urang mah hayang salamet. Sia mana ieu teh jorok aing jorok ka gunung anu ame naon abeh maju dagang aing ku boloon teu mikiran salamet. Jang naon urang laju usaha maju tapi awak teu salamet. Geus be urang menta salamet dunia salamet akhirat. Jelema-jelema anu bener-bener pikiranna terus be nya mah ieu ngorbankeun harta teh geus teu boga pikiran boga jegeteuna. Tuh rozak jelema susah. Abi Jipendin nakama negeri ngaji Pendin. Mudah-mudahan diberi sehat ku Gusti Allah. Ya Allah ya Rabbi tah. Ieu rozak teh ya kan jelema susah. Teu boga harta, teu boga. Boga cangklong doang. Thank you Pak. Eta ge nang nyokot di Kipudoli. Hirup nageh di kontrakan ngan boga warisan 3 abid. Jadi berarti pakaiana teh ya boga abid 3. Eta ge pakaian teh lain nang meuli meunang hasil warisan. Tuh. Jadi pakaiana eueuh naon ngan abid-abid ya 3 abid. Nu hiji abid teh ngaran Khalid, nu hiji ngaran Ahmad, nu hiji ngaran Muhammad. Lah cak rojak teh aing geus daripada susah kos kieu memaningan sakalian susah banget. Hartina kunaon maot teh abeh ulah aya bang balu. Maut geus eueuh pakuat pakait leupas tidak kaduniaan mantakan eta satiluna abidku rozak teh diperdekakeun satiluna abid kaula merdeka. Tuh sedengkeun pakaya teh sama sakali nganukur 3 abid doang kumaha nu 3 lamun diperdekakeun walau ataqa salasatan layam liku goirahum lamun eta nu 3 abid teh diperdekakeun sedengkeun teu boga harta nanaon ngan abid-abid doang nu 3 kabeneran nu 3 hargana akur sama sabak 1 juta kabeh qimatuhum sawa ataqo ahaduhum eta nu merdeka henteu satilu nangan hiji doang. Jadi kan hiji doang. Tuh abid da 3 heeh nu hiji ngaran Khalid, nu hiji ngaran Ahmad, nu hiji ngaran Muhammad. 3 diperdekakeun kabeh nu merdeka nu hiji doang. Pasti cak Khalid teh aing berarti nu merdeka. Ngomong naon cak Ahmad ditajong sia ku aing. Tuh atuh sarua Muhammad ge eta tieu ngagedig tanu. Lawan heula aing. Ribut pasti bakal da atuh jelas eta teh ya. Maka ieu ulah sampai ribut cara Nabi Quratin undi. Dikocok berarti set beke di mana anu kaluar teh Khalid jelema merdeka maka Khalid lah anu merdeka. Sistem kocok dan kayak diarep bakalna. Tuh. Masya Allah. Ya. Kuari bahasana kieu cak Habib Rozak teh. Merdeka saperti lu namaneh kabeh. Atawa seperti lu maneh teh merdeka. Berarti kan kieu Khalid seperti luna saparapat berarti nu 2 parapat teh ya ieu encan merdeka nu merdekana saparapat kan kayak kita gitu kan.
seperti lu maneh kabeh ieu merdeka. Di Khalid saparapat, di Ahmad saparapat, di Muhammad ge saparapat. Eta nu saparapat nu tilu teh lamun dihijikeun jadi hiji kan? Bener teh? Kan kabehna tilu nu hiji saparapat merdeka, nu hiji saparapat merdeka, nu hiji saparapat merdeka. Satilu na teh ieu saparapat tak anu saparapat teh mun dihijikeun jadi hiji teh atuh jadi hiji berarti kan. Nu ieu saparapat tambah di saparapat atuh jadi hiji. Maka tah ieu ge lamun ngomongkeun bahwa saparapat nu maneh kabeh ieu merdeka wa kaja lauqala ataktu sulusakum atawa sulusukum urun sarua deui nu merdekana hiji make sistem diundi, nu dua teu merdeka. Kunaon sebab ieu urusanna jeung tabaru teh ya kaya wasiat. Sedangkeun anu sah urusan wasiat mah terhitung seperapatna sepertiluna. Nu 2/3 deui henteu. Mentakan ieu ge tetep be lantaran pakaiana sakieu-kieuna tetep anu dinisbatkeun teh ya ieu nu anu saparapatna doang, nu sapertiluna doang. Tapi cakaol mah heuy yatiku min kullin sulumin kuli sulusi min kulin eta teh anu merdeka teh per orang saparapat sesuai kejeung eta teh bahasa geus berarti soreh jelas engke nu setiap abid jadi abid mubaad geus otomatis di Khalid saparapat merdeka 2 parapat deui encan. Di Ahmad ge saparapat merdeka nu 2 parapat deui encan. Di Muhammad ge sarua nu saparapat anu merdeka nu 2 parapat deui mancan. Geus otomatis eta abid nu tilu teh kuari naik jadi abid mubaad. Satilu-tiluna cak sakaol, tapi cak sakaol mah tetep merdeka hiji eta lantaran nu saparapat mun dihijikeun jadi hiji. Itu eta teh engke sistemna sistem undi berarti. Ya Allah Gusti Masya Allah. Nah kuari kan ribut kabeh aja kudu kumaha atuh kudu diundi. Hari cara ngundina ieu bisa sababaraha jalan, bisa kieu ye bisa cokot kertas 3 kertas set saenggeusna kertas anu 3 dicokot kabeh kan kosong tah tulisan merdeka tulisna tah nu hiji kertas tulisna merdeka lajun nu 2 deui tulis abid geus berarti kertas nu 3 teh ieu nu hiji aya tulisan hurun merdeka nu hiji rikun berarti ieu abid kuari gulung seret asupkeun ka botol atawa asupkeun ka kaleng ka gelas trek. Nah kuari si abid teh Khalid Ahmad Muhammad nangtung di dinya sek gerokeun saurang Khalid maju nah koclok tek keluarlah ieu teh begitu dibuka merdeka berarti Khalid merdeka nu 2 abid kan kocok deui misalnya ieu tek be Khalid maju sek koclok tek keluar abid oh berarti si Khalid abid keneh mundur Ahmad maju koclok deui cek keluarlah merdeka berarti Ahmad merdeka
mantakan di dia wal Qur'an tu khoza salasur riqain mutasawiyah cokot 3 kertas anu akur terus yuk tabu pisintaen rikun nu 2 kertas tulis abid wapi wahidin itkun anu sahiji merdeka engke watudroju pi banadik eta teh asupkeun kana bunduk teh bisa eta peti bisa gelas bisa botol kuari mah jang dikoclok tuh engke watukhroju wahidah bismi adihim panggil saurang Khalid maju koclok keluarlah eta teh fa in kharajal itu atau atako lamun Khalid keluar merdeka atau Khalid teh merdeka engke Ahmad jeung Muhammad waraqal akharon dikocok tek keluar tah abid aurif rokok atau berarti Khalid abid kene wa ukhrijat uhra bismin akhar begitu dikocok Ahmad maju ieu teh tek be keluar oh berarti ieu Ahmad nu merdeka bisa kieu ya sistem kahiji eta sistem kadua bisa ditulis ngaran-ngaran cokot kertas tulis Khalid tulis Ahmad tulis Muhammad trek gulungkeun sanggeus teh gulungkeun asupkeun tek be nah saenggeusna eta teh tek dikocokan nah kuari diomongkeun nu kaluar ieu adalah merdeka di mana dikocok nu keluar pertama ieu adalah merdeka maka dikocoloklah keluarlah Khalid berarti Khalid anu merdeka nu 2 berarti abid tinggal kitu doang ieu sistem undian teh ieu undian nu dimeunangkeun ku agama teh kos kieu lain undian berhadiah tak kama sabako sakumaha geus jelas diomongkeun dina bab ngagilir pamajikan salah satu ngundi nu dimeunangkeun ku agama ieu ngagilir pamajikan tah beusi deuk dipake ilmu nu ieu teh nanaon bodoli teh ieu perlu ya ilmu kama sabako teh ya eta teh ya kama sabako pil kismah kama sabako pil kismah sakumaha geus baheula dijelaskeun cara ngundi nu dimeunangkeun ku agama dina urusan ngagilir pamajikan Kiai Podoli boga pamajikan ngaranna Maemunah ngaranna Maemunah tan nu kolot ngaranna Maemunah laju Kiai Podoli kawin deui jeung nu ngora ngaranna Maesaroh Masya Allah eta atuh ngaranna ge Ki Podoli mah kasep keneh sakieu mah rada kuru ge kasep keneh lah eta laku keneh kaparawan segala yang diaminan siapa mah teu disyaratkeun pun kudu bebeja kanu kolot teh teu disyaratkeun teu disyaratkeun bebeja teu geus nikahlah ke jeung Maesaroh berarti kan nu kolot teu nyaweun atuh sangat masalah emang kitu
engke lamun eta Maisarah posisina nu ngora teh rangda berarti 3 peuting tah langsung ngendong teh 3 peuting. Urusan jeung gilir eueuh. Jadi ngamimitian teh ya kawin tadi meunangkeun ku agama mun jeung rangda 3 poe. Lamun ke jeung parawan saminggu. Eta engke cak Maimunah ieu ka mana salah kiai. Tah engke geus ta eta teh papanganten kos kitu ngaranna. Dimenangkeun ku agama dimenangkeun. Henteu meunang mah ieu bahasana kieu eta deui kiai-kiai sagala hayang nyandung jiblon. Teu ngomong eta nu blon lain kiai-kiai lain. Ji tak engke geus beres papanganten Ki Podoli karak balik ka ieu manu kolot. Sanggeusna balik ka ieu manu kolot teh kakarak bebeja ka nu kolot. Jadi bebejana teh ya ulah memehna mantasna. Atuh memehna jing bebeja datang ka poe kiamat moal menang izin aya bae. Atuh di mana jing? Bebejana teh mantasna geus ngomong cak Ki Podoli teh kanu kolot ye neng hampuranya kakak mah tu ngajalankeun agama be. Atuh ngomongkeun ngajalankeun agama be mah segala dasar buaya. Atuh teu buaya teu naon ieu jelas asli mah hukum teh kieu. Tah kuari kakak boga pamajikan berarti neng 2. Neng ngaran Maimunah nu ngora atau kakak ngaranna Maisarah. Tah kuari mah ieu ku kakak berarti dek digilir saminggu sakali bisa, adek 2 poe sakali bisa, dek 3 poe sakali bisa. Tek be kumaha neng kira-kira dek nyokotna 3 poe sakali apa 2 poe sakali? Dame jeung nu kolot dame. Tak engke nu kolot kan kieu ye nu kolot teh ye nu kolot. Awas, setiap kanikmatan ti Gusti Allah ieu kan wajib kudu disyukuri kenikmatan. Ya kan, di mana salaki kawin deui eta teh sarua kejeung deuk nyorgakeun pamajikan. Otomatis kan eta teh ngaranna kanikmatan ti Gusti Allah. Geus nu kolot teh sujud syukur ka Gusti. Aya eueuh karos kita. Sujud syukur. Masya Allah, alhamdulillah Gusti, melalui rahmat Gusti, melalui kasih sayang Gusti, kaula teh deuk dikasorgakeun. Hakikatna mah ku Gusti nu mantak salaki teh kawin deui, masyaallah lain laju pingsan lain. Ieu mah masyaallah aya eueuh ya awewe anu dicandung laju sujud syukur aya eueuh. Bapak. Tah, kan rapi. Geus otomatis ti dieu teh ya geus lah atuh mendingan 3 poe sakali wae didikadi kakak di dieu 3 poe ditu 3 poe oke. Tah geus berarti deuk ngamimitian teh ka dieu heula apa ka ditu heula kan nu tadi mah nu tadi mah nu 3 poe lamun rangda anu saminggu eta bonus. Jadi mulai ngamimitianna di dieu tah eta teh ya make sistem diundi. Teka tulislah Maimunah Maisarah sek per 3 poe ngah trek kaluar di Maisarah deui bae. Tah kakarak giliran nu asli nu ieu becak Ki Podoli mah geura siapkeun atuh bajuna diasupkeun kana tas ku Maimunah ye. Ieu nya kakak tanya malam madinya aya obat kuatna geus aya tadi jorek. Ya Allah, asana senang jasa lah begitu asan. Gusti nu agung masya Allah.
berangkat beberi neleken bedi lawang tek nungsruk Gusti tak eta ngarana undian nu dimenangkeun ku agama, undian nu dimenangkeun ku agama mantakan geus we ieu teh ye pamajikan kudu nu ngomongna kakak atuh coba nyieun undian nu dimenangkeun ku agama kitu karak mantep luar biasa. Nah rak beki podoli teh endek berangkat umroh hari dua-dua na teu kawerat diajak pasti salah sahijina ieu teh teu meunang lah aing mah deuk mau nu ngora be teu bisa lah aing mah deuk mau nu kolot be teu meunang kudu make kudu kumaha sistem undi. Gerokeun Maimunah gerakeun Maesaroh kakak deuk berangkat ka Mekah ieu teh umroh 10 poe teh ieu nu ngadampingan kakak apakah ieu teh Maimunah apa Maesaroh ieu nya urang undi teh beuh masyaallah patenya ngadaroa tah Maimunah ngadoa mudah-mudahan kula kan gitu kan Maesaroh ge kitu teh undi kocok teh keluar Maesaroh deui bae cakipo deui alhamdulillah emang kahayang kula jeung nu ngora ieu teh tak eta undian teh kudu kitu carana karak adil luar biasa. Henteu bisa lah main bawa-bawa bae aing meureun mau ngora ieu bakalna paeh sanajan kiai ge dibodem. Atuh komo lain kiai mah dibodem. Teh ieu urusana adil jeung teu adilna teh lebah dinya. Tuh geus di dieu 3 poe di ditu 3 poe eta teh hasil undian deuk lelempangan musafir teh kudu aya nu ngadampingan pamajikan saurang itu hasil menang undi mantakan junjunan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika eta teh bertempur perang teh kadang didampingan ku Siti Aisyah kadang didampingan ku Siti Maimunah kadang didampingan eta teh ku Siti Hafsah naon anu mantak seperti itu nang hasil ngundi. Yundi geus kipu doli teh ya kan ku ari mah ye berangkat teh kan aya acara ye nan tausiah. Nah, eta kan ajak tah pamajikan teh undi seuk diundi keluar Maimunah bawa masyaallah ke isukna teh undi deui keluar eta teh nu ieu Maesaroh bawa ngan ulah eureun di hotel. Ulah eureun di hotel da ulah kita bagian lain deui teh ya Allah ya Rabbi mantak di dieu teh ya kama sabako sakumaha nu geus dijelaskeun dina babul kismah cara ngagilir pamajikan. Tuh bisi tanda tanya ya we deuk naon sih teh kiai sagala ngomongkeun kos kitu atuh kitab da aya jeung di dieu atuh kitab da aya di dieu lain ngacaplak lain atau deui kiai sadaya ngomongkeun kos kitu tah sarua jeung magahan ka salaki kami tah mah atuh teu ieu teh ye ngan aya eueuh nu kos kieu sakit doang tinggal kos kieu de aya eueuh masyaallah tah geus ieu teh ya nu ieu teh nanaon satel be unggal poe di pamajikan tuh cak kieu ge meunang horenganan paling cak pamajikan tuh cak ge kudu adil nanaon ge atuh pendirinya mah sumput salindung ceuk be nanaon teh be cuman ka bisnis ditanya bisnis horenganan ngendog di ditu emang kami teu nyahoan hata ya CCTV eta deui nu herana eta nu kolot teh ya asal ieu be asal nyandung be jadi pinter ngaleuwihan dukun eta salaki ka mana be ngalengka eta bikang nyahoeun deui masalah kos intelijen. Gusti wa in kanu salasa wallahu a'lam bis